Dina hiji poe, Raka manggihan upload di kelas saenggeus sakola rengse. Nalika dibuka, eusina duit anu cukup rada loba, jeung aya catetan yen eta duit teh duit iuran kelas. Dina waktos anu sarua, Raka keur butuh duit pikeun mayar SPP anu geus nunggak. Balikinnya ka ibu. Gila, Kak. Naon nu kudu ku abdi dilakukeun, duit ieu bisa ngabantosan Bapa mayar SPP. Ibu oge teu kudu capek teuing mikiran SPP, abdi nu teu acan dibayar. Ini nyarankeun supaya amplop eta teh dibikeun ka guru, tapi Raka kagoda sabab kaayaan di imahna keur hese pisan. Raka, sanajan urang teu boga loba acis, urang kudu boga hate anu bersih. Kajujuran leuwih mahal tibatan harta. Mun Bu, tapi ieu hese pisan, abdi hoyong ngabantosan kulawarga, tapi abdi teu hoyong kaleungitkeun diri abdi sorangan. Abdi capek ningali Bapa damel nepi ka penting, abdi teu tega ningali ibu nyebut rasa hariwangna. Mun duit ieu ku abdi disimpen, meureun masalah pura rada enteng, tapi naha abdi kudu ngabantosan ku cara nu salah, naha abdi kudu nyen ibu hadieuh ku sabab hoyong dibantosan. Tingali si Asep bisa tang di sepatu beunga. Bayu, ulah kitu atuh teu pantes ngajak babaturan sakelas teh. Ah, nganeureuy salian teh eta, saoge nu aya babaturan di jalma miskin. Bayu, anjeun teh kaleuwih. Saatnya jam pertama dimulai. It's time to begin the first lesson. Assalamualaikum. Barudak ayeuna urang aya tugas kelompok, kudu digawean babarengan, teu meunang milih, teu meunang silihina. Ah, bosan tugas deui. Kayaknya mending ka warung teh cewek yuk. Hei anjeun duaan ulah kitu mun kompak mah pasti gampang tugasna oge. Tah dangukeun saur wakil kelas teh. Kang di kelompok 6 anggotana Dina, Bayu, Asep, Susi, jeung Raka. Ah, Bu, abi mah aliming si Asep. Kunaon dek aing jeung si Asep, Bayu? Kalau mun aya papatungan, si Asep mah bisa bayar da tegadeun acis. Kena ngabebankeun ka urang kudu nalangan. Bayu! Saatnya istirahat. It's time to have break. Tingali saya ieu. Oh iya, si Asep nu sok jadi kesayangan Muratna teh. Heeh nya keur ih bajana nih geus boel. Heeh, sabenerna lagi geus sebel. Kunaon Sep, cicing wae. Teu gaduh kecap, pikir ngabela diri. Abdi salah naon ka anjeun Bayu? Salahna anjeun aya di dieu ge disalah. Anggus Bayu, tong kaleuwih, anjeun pikir kumaha batur mah jadi ka anjeun leuwih hebat. Kain nu nanya pendapat anjeun dina, ieu mah ngasaukur heureuy. Anjeun bener-bener Bayu, mun saukur heureuy naha ngan si Asep nu jadi bahan seuri, eta mah lain heureuy da ngarundung. Naon sih ih baperan.
ningali tugas kamari atuh. Iya sok. Tos can nulisna. Tos nuhunnya. Saatnya jam kedua dimulai. It's time to begin the second lesson. Murid-murid keur belajar siga biasa di kelas, kecuali Lilis nu keur riweuh milarian sesuatu. Ku pedah Lilis gerasak grusuk, buratna jadi kaganggu. Aya naon, Lis? Iya, Bu, buat orang kelas teh aya. Bawa ayo nyokot. Meureun ayo keur butuh duit. Henteu, abi teu nyokot. Mari mah mulai ngaku, lamun ngeboge penjara meureun pinung. Abi teu nyadak aya siuran kelas. Tos barudak teu kenging nyalakeun batur. Lilis, hayu ngirim ibu ka kantor. Heh, duit iuran tadi di mana disimpan? Tadi mah cek si Lilis, kamari mah disimpan di kantong, tapi nah ayeuna beut eueuhnya. Sep, mana lain tadi nu diuk dina meja si Lilis? Abdi, henteu, abdi tanya ukurnya teh tugas. Mana pan diuk di dinya? Atawa anu butuh duit? Maksudna naon Bayu? Ah, urang kabeh oge. Terang ka aya anak kumaha? Abdi teu nyokot, sumpah. Abdi teu ngalakukeun eta. Bayu, ulah asal ngaduk kitu, aya bukti teu? Bukti, kadang teu perlu bukti, lamun istilah sekali nyokotna. Ulah asa hayang kudu batur, Bayu, lamun eueuh bukti, ulah ngarusak ngaran batur. Raka nuturkeun Asep ka Cai, tapi Raka ngantosan di luar sabari ngalamun. Padahal mah Raka nu nyimpen duit ieu, tapi naha Asep nu dituduh dihareupeun sakelas. Mun Raka jujur ka buratna, pasti barudak nyangkana Raka nu bade nyandak acis ieu. Asep teu pantes nanggung ieu sanajan Raka pinter, tapi teu wani jujur, teu aya hartina. Tapi rasa salah ieu leuwih berat tibatan rasa sieun. Di teu boga sepatu mahal, teu boga tas anyar, tapi naha eta cukup pikeun abi jadi jalma hina. Meureun maranehna bener, meureun abi teu sakeren maranehna, teu sakumaha hadena. Tapi si mama sok nyarios, jalma teh teu diukur ku pakeanna, tapi ku hatena. Abi teu hayang siga maranehna, abi teu hayang nyieun batur ceurik ngan supaya abdi katingali kuat. Abi capek, tapi abdi moal nyerah. Asep teu pantes nanggung ieu, sanajan abdi pinter teh wani jujur eta mah
teu aya hartina. Abdi sieun tapi rasa salah ieu leuwih berat tibatan rasa sieun. Sep. Rak, nah anjeun bet di dieu. Abi itu tadi di dieu. Panon anjeun beureum ning. Tengah aja tadi kasupan cai seeutik. Geus biasa rak. Meureun pedah ku penampilan abi nu kieu. Coba lamun penampilan abi teu kieu. Ngomong kitu Sep, urang teu kudu jadi maranehna, urang cukup jadi diri sorangan anu leuwih hade. Hatur nuhun rak. Ayo urang ka kelas Sep. Kali. Ayo orang ngeri di setik. Ngeri naon deui? Antum si Asep, coba cuang pindahkan ke tempat anu rada hade. Tapi kan sakedap wae nya. Tenang weh, urang mangan hayang ngeri hungkul. Angkatkeun ka luhur, kana paku, luhureun papan tulis. Jagung teuing ih. Galih, anjeun teh nanaonan? Turunkeun kantong si Asep. Celana pisan main gina. Kantong abi, di mana kantong abi? Jalan-jalan berhenti di situ. Atuh, canda kamu bisa. Kunaon anjeun sakitu ka abi. Abdi ngan hoyong sakola kalayan tenang. Abdi teu kantos ngaganggu anjeun. Geus Asep, tong paduli kamar mana? Bayu jigana urang geus kaluluwih. Bayu, ieu jigana geus teu lucu deui. Abi teu nyangka Asep nepi ka ceurik. Eta mah lebay weh. Ayeuna puas Bayu, ieu nu ku anjeun disebut heureuy. Ngebay, lamun anjeun aya di posisi Asep, anjeun ora seuri. Iya kan anjeun. Abdi teu ngasih kunaon anjeun coba ka abdi Bayu. Anak bapak ninggal laporna. Iya Pak. Bayu, ieu naon? Nilai matematika ngandal 85 kurang teu 100. Anak panah pangge geng 88 kurang anjeun teu tiasa. Iwan geus usaha Pak. Usaha unggul mah teu cekap, lamun hasilna teu sampurna. Bapak teu ngadidik anjeun jadi jalma biasa-biasa wae.
di dunia ieu lamun anjeun terjadi nanaon bakal katincak. Saya alasan anjeun kudu jadi pangkuarna, teu kenging lemah, teu kenging eleh ku sasaha, kudu sampurna di sagalana. Nuhun Pak. Bu, abdi kamari manggalkan ieu di kelas. Abdi sempat mikir nyimpen, tapi ibu sok ngajarkeun kajujuran leuwih penting di mata najis. Tapi kemari Kurang salah Bayu. di imah bapak sok ke nabi kudu jadi panghebatna. Teu meunang katingali lemah padahal abi terang rasana dihina. Tapi nah kudu ku cara nyieun batur syirik. Abi terang rasana teu dibela. Tapi kunaon abi ayeuna jadi jalma anu kieu. Abdi kamari nulis resep tayu bukti. Abdi nyarios salah yang pantes sekarang ngajadikeun anjeunna tinggali salah di hadapan kelas. Eta salah abdi. Sep, punten. Abdi terkedah ngalakukeun eta. Abdi terkedah ngajadikeun anjeun bahan tuduhan. Kadang abdi sieun katingali lemah. Tapi eta sanes alasan pikeun nganyieun batur. Entos, kurang sadaya lagi boga salah masing-masing. Abdi nampi hapunten anjeun Bayu, tapi abdi mengharap ieu teu kajadian ka sasaha. Nuhun Sep. Ngaku salah teh lain eta lemah, tapi tanda yen anjeun wani tanggung jawab. Bu, abdi oge hayang nyarios deui. Mangga, Pak. Abdi sieun disalahpahaman, abdi sieun dianggap nyandak acis, padahal ku cicingna abdi Asep bakal jadi korban. Saya hapunten, abdi kedangan ti awal wani nyarios, meureun anjeun teu kudu dituduh ku sakelas. Raka, anjeun geus jujur ayeuna eta geus cekap pikeun abdi. Kadang salah teh lain kusabab ngalakukeun anu teu bener, tapi oge kusabab milih cicing nalika terang kanyataan. Tapi anu paling penting urang wani tanggung jawab ayeuna. Urang tiasa mimitian deui salaku baturan sekelas nu leuwih hade. Ulah waka nuduh atawa nyalahkeun batur bisi jadi fitnah sebab tuduhan tanpa bukti bakal ngarugikeun batur jeung diri sorangan.